surah An-Nur surah Al-Baqarah ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulamaul amilin, imamal muttaqin, sareng muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng tur manfaat dunya wal akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Kitab yang Allah turunkan kepada kita semua, sebagaimana sudah diterangkan dalam kitab Uqudul Lijan, bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan kitab jumlahnya 104 kitab, yang mana jumlah 104 kitab tersebut Allah berikan 60 suhuf kepada Nabi Syis alaihi salam, 30 suhuf kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Jumlah berapa? 6 tambah 60 tambah 30 90. 10 suhuf sebelum Taurat kepada Nabi Musa alaihi salam berjumlah berapa? 100. Satu kitab Taurat kepada Nabi Musa, satu kitab Injil kepada Nabi Isa, satu kitab Zabur kepada Nabi Daud alaihi salam, dan satu kitab Al-Quran yaitu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti jumlah kitab yang Allah turunkan jumlahnya 104 kitab. Bahkan setiap agama mereka mengakui mempunyai kitab yang dianggap suci. Contoh, agama Hindu mempunyai kitab yang bernama Weda. Agama Buddha mempunyai kitab yang dianggap suci oleh mereka, yaitu yang bernama Tripitaka. Ada lagi agama Yahudi, mereka mempunyai kitab yang mereka anggap suci, yaitu Alkitab Taurat. Ada lagi agama Nasrani, mereka mempunyai kitab yang dianggap suci oleh mereka, yaitu kitab Injil. Ada lagi agama Konghucu, mereka mempunyai kitab yang mereka anggap suci yang bernama kitab Tao Te Ching. Ada lagi orang Majusi, mereka mengakui mempunyai kitab suci yang bernama Jen Avesta. Ada lagi orang-orang kebatinan, mereka mengakui mempunyai kitab suci yang bernama Serat Centani. Ada lagi Kong Huan, itu majang lebaran. Tetapi bagi kita sebagai umat Islam, mempunyai kitab yang sangat suci, bahkan termasuk mukjizat yang paling besar yang Allah turunkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu kitab suci Al-Qur'anul Karim. Al-Labdu
al-munazzalu al-muta'abbadu bitilawatihi, yaitu lapan yang Allah turunkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan menjadi ibadah bagi siapapun yang membacanya, yang mendengarkannya, ataupun memahami isi-isi yang terkandung dalam kitab suci Al-Quranul Karim. Bahkan Allah menantang kepada siapa saja yang mengingkari kitab suci Al-Quran. Allah berfirman, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Kata Allah dalam Al-Quran, seandainya kalian ragu dengan kesucian Al-Quran, dengan kebenaran Al-Quran, silahkan oleh kalian datangkan susunan-susunan, rangkaian-rangkaian seperti indahnya Al-Quran. Kalian tidak akan bisa. Ada juga Musailamah Al-Kadzab, dia memaksakan diri untuk menyusun kata-kata seperti Al-Quran, tetapi kata-kata tersebut ternyata sangat dan buruk sekali. Contoh, kata Musailamah Al-Kadzab yang mengaku Rasul dan Nabi, dia berkata, inna a'tainakal aqaq fasholli rabbika wazhaq inna syani'aka wal ablah. Berapa balak-balak itu? Tandana naon? Tandana bahwa Al-Quran tidak bisa ditandingi oleh penyair sehebat apapun. Maka umat baginda Nabi banyak yang menjadi penyanyi, banyak yang bisa melantunkan nyanyian-nyanyian, syairan-syairan. Ada lagu folk, ada lagu Malaysia, ada lagu dangdut, ada lagu reggae, ada lagu rock, and roll. Wah, banyak umat baginda Nabi yang bisa menyanyi. Tetapi sehebat apapun mereka tidak akan bisa mengalahkan bilaghahnya Al-Quranul Karim. Sok sanajan ayeuna loba lagu anu keur viral nu ngeunaheun. Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa. Tetap eleh ku ayat suci Al-Quran, mual bisa ditandingi kehebatan Al-Quranul Karim. Maka Allah menurunkan kitab 104 kitab. Makna 104 kitab Allah kumpulkan dalam Al-Quran 30 juz. Makna Al-Quran 30 juz Allah kumpulkan dalam surat Al-Fatihah yang 7 ayat. Surat Al-Fatihah 7 ayat Allah kumpulkan maknanya dalam satu ayat, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Lapan Bismillahirrahmanirrahim maknanya dikumpulkan dalam babnya lapan Bismi. Jadi karek nyebutkeun itu geus sarua jeung maca 104 kitab. Matak bikana makana wa biyakunu ma yakunu, jalma geus bisa makrifat mah karek ngucapkeun satu huruf tina Al-Qur'an. Contoh ba, maka sami sareng geus maca 104 kitab Allah anu ku Allah diturunkeun, bahkan bisa mustajab doana ku ngucapkeun ba. Tak dina qori auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif ba ta. Ngucapkan gitu kayak besar olah maca 104 kitab. Bahkan Saur Ibnu Abbas mah kitab Al-Quran anu jumlahna ayatna genap ribu, genap ratus, genap puluh, genap ayat. Suratna 114 surat.
Dibagikeun ku Ibnu Abbas 1000 ayat dina Al-Qur'an teh Allah nerangkeun tentang perintah. 1000 ayat Allah nerangkeun dina Al-Qur'an teh tentang larangan. 1000 ayat Allah marentahkeun nyaritakeun dina Al-Qur'an teh nerangkeun tentang ancaman. 1000 ayat tentang perjanjian, 1000 ayat tentang kejadian-kejadian, 1000 ayat tentang kisah-kisah, 1000 ayat tentang halal jeung haram, 500 ayat tentang halal jeung halal, tuluy 100 ayat tentang nasih jeung mansuh, zikir, doa jeung istighfar, jumlahna 60 ayat. Jadi jumlah genap ayat. 1000 perintah barang, 1000 perintah, 1000 larangan, 1000 ancaman, 1000 perjanjian, 1000 pemberitahuan kejadian-kejadian, 1000 kisah-kisah, 500 tentang halal haram, 100 nasih mansuh, 60 zikir, tahmid, tahlil, takbir, istighfar, Allahu Akbar. Udah hafal santri. Bahkan ku hebatna Al-Qur'an bisa ngajadikeun obat bagi siapapun yang mempunyai penyakit. Badai penyakit dohir atanapi penyakit batin. Penyakit dohir upami sataacan obat, bacakeun Al-Qur'an surat Al-Fatihah, insyaallah sehat. Penyakit batin loba anu ararasup kana awak teh termasuk sangu, surabi, termasuk jin engklek, jin kepret, jin belek, setan engklek arasup hayang supaya keluar, bacakeun Al-Qur'an. Solusi paling tepat itu adalah Al-Qur'an, sabab Al-Qur'an syifaun, jadi ubar bagi likulli da'in, pikeun setiap penyakit, badai penyakit medis maupun penyakit non medis. Asal yakin karena kehebatan Al-Qur'an. Mata kuhana sakitu kewajiban urang sadayana karena Al-Qur'an teh hiji iqra, baca eta Al-Qur'an. Bahkan saur Rasul, masalul mu'minina alladzina la yaqra'ul Qur'an kamasali tamra la rihalaha wa ta'muha hulun. Lamun seandainya aya jalmi mukmin tara daek maca Al-Qur'an, maka diibaratkeun buah korma. Anu mana buah korma lamun diambean teu karasa seungit, tapi upami diraosan karaos amis. Ta eta teh sapertikeun orang mukmin anu tara maca Al-Qur'an, diibaratkeun buah korma, ambeuna teu seungit tapi rasana amis. Aya di masalul munafiqin alladzina yaqra'ul Qur'an kama sali raihana riha taibun wa ta'muha murrun. Aya di jalma anu munafik sok maca Al-Qur'an eta diibaratkeun buah raihana. Aya buah raihana kumaha? Ambeuna seungit tapi pas rasana pahit. Eta buah raihana. Kan saukur seungit hungkul tapi pasti cobaan mah pahit, keset, hasil bagus. Ayat di masalul munafikin alladzi la yaqra'ul Qur'an kama salil handola. Aya di jalma munafik tara anu tara maca Al-Qur'an sapertoskeun buah handola anu teu aya ambean jeung rasana ge pahit. Jiga buah paria meureunnya lima gagal cenah panen paria teh kabeh pahit, heuh emang pahit paria. Nomor terakhir masalul mu'min alladzi yaqra'ul Qur'an kama sali utruja rihuhari taibun wa ta'muha hulun. Tah urang kudu jadi jalma anu mukmin sapertoskeun buah utruja anu mana pas diamuan seungit diaraosan amis. Eta jalma mukmin anu sok maca Al-Qur'an seperti buah
jeruk, misalnya strawberry, melon, semangkok. Kami saus begitu mah. Komo kadu mah. Komo kadu montong mah mahal montong dibeli. Mata kuhana sakitu para santri baraca ku anjeun Al-Qur'an. Keur jenuh, keur pusing, keur galau curhatkeun. Kagalau kapusing urang ka Allah ku jalan melalui baca Al-Qur'an. Insyaallah tenang hati anjeun. Itu nya caang hati anjeun. Kadua iklam pahami isi anu terkandung dina Al-Qur'an. Naon makna-makna Al-Qur'an anu sabenerna tafsirna pahami kurang termasuk dina wengi ayeuna urang keur memahami tafsir Al-Qur'an keur mendalami ilmu Allah. Mudah-mudahan Allah ngapunten kana lepatna tafsir anu dibaca ku urang sadayana. Mudah-mudahan Allah ngaganjar kana nu leresna tafsir nu dibaca ku urang sadayana dina setiap maghrib urang osok diaos kitab tafsir Jalalain. Terakhir karena Al-Qur'an teh nyaeta if'al lakukeun parentah-parentah anu aya dina Al-Qur'an. Mata kuhana sakitu kewajiban urang sadayana kana Al-Qur'an teh ngamulyakeun, ngahormat, takdim kana Al-Qur'an. Posisi mawa Al-Qur'an oge hiji urang kana Qur'an teh kudu gaduh wudu. Nandakeun Quran suci, jalmi anu nyaba Quran oge kudu naon? Suci. Sayyidina Umar gerek nyaba Quran teu diwidian. Sabab kudu wudu heula, kudu adus heula, kudu suci, kudu bersih. Kadua dina nyanak Al-Qur'an tiasa disuhun. Langkung afdol di kumaha? Disuhun. Ngan lamun keur hujan mah ulah disuhun nya. Atanapi tiasa ditangkep. Nya, urang. Ulah digigiwing Al-Qur'an teh jiga koran. Sabab ieu mah Qur'an lain koran. Hartos hormati muliakeun. Atanapi nyimpen Quran di handap kitab di mana? Di luhur. Tetap kitab di handap Al-Qur'an di mana? Di luhur. Kade kudu ngahormat sabab ieu teh kalam Allah. Memang ieu teh kertas, tapi kulantaran aya kalam Allahan kertas ieu jadi mulia. Buah-buah mulia keneh kertas daripada urang. Sabab kertas ieu ditulisan Al-Qur'an. Terkadang cek Siti Aisyah mah jelema teh jeung batu mulia keneh batu. Sabab ketika batu ngucapkeun ku ketika nguping dauhan Allah ku angkusakum wa ahlikum naro wa quduhan nasu wal hijarah, ternyata suh neraka teh sajaba manusia teh batu mah ceurik. Ieu nya ceurik batu mah. Cek Siti Aisyah buah-buah mulia keneh batu daripada kuring. Sabab batu mah ceurik ketika ngupingkeun ayat Allah bahwa suluhna neraka teh naon? Batu. Pas ditayang di Rasul leuwih tarikan ceurikna beuki sieun usaha ku Allah. Keluar cai mulanya batu cerik. Dalam arti batu bisa lebih mulia daripada orang. Sabab batu ngarasakeun sieun ku Gusti Allah ngancek Rasul. Hei batu, maneh bakal jadi batu ahli surga. Sabab naon? Sabab sieun ku siksana Allah. Mata urang ku sieun ku siksana Allah. Lamun bener-bener urang hayang jadi ahli surga na Allah Subhanahu wa taala. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la yahzanun. Walina Allah mate sieun jeung teu nalangsa kajaba sieun na ku Gusti Allah, nalangsana sieun teu meunang rahmat Gusti Allah. Bahkan dina Al-Qur'an teh adalah rukun iman. Hiji iman ka Gusti, dua iman ka malaikat, tilu iman ka kitab Gusti. Tah termasuk kitab Allah itu kudu iman kemati termasuk rukun iman. Gitunya antuk minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Maka teu meunang urang ngaolok-olokkeun kana Al-Qur'an, mengolok-olokan Al-Qur'an, mencemoohkan Al-Qur'an, teu meunang diheurikeun bacaan Al-Qur'an mah. Kadua teu meunang ngahinakeun Qur'an. Komo nulis Qur'an ayat Allah kudu najis seperti ku getih teu meunang. Atanapi urang maca Al-Qur'an teu make tajwid, kade kudu pelajari kurang ilmu-ilmu tajwid tentang Al-Qur'an. Atanapi urang
teu meunang nyimpan Al-Qur'an dina tempat anu hina. Atanapi teu meunang urang nyoret Al-Qur'an. Nah Al-Qur'an teh gambar eceng, gambar lope teu meunang. Gitu nya. Sabab Qur'an mulia teu meunang dicoret-coret. Atanapi komo salah ngagunakeun Qur'an, salah nafsiran Qur'an, hade. Hati-hati mataknya kudu afik dina Al-Qur'an mah. Atanapi teu meunang urang lamun geus hafal kana Qur'an tuluy mopohokeun, teu meunang. Matak nu tahfidz Qur'an teu meunang poho kudu tuluy ngadares. Kajabat teu dihaja pohona gitu. Mun ngahajakeun teu ngadares mah sok ajan geus hafal jadi doraka. Tapi jaminan jalma anu maca Qur'an tuluy ngadikeun katalah Qur'an maka kuburanna moal buruk. Bahkan Al-Qur'an teu meunang dibaca ku jalma anu junub. Meunang eta Al-Qur'an. Bakat kumuliana naon Al-Qur'an anu mana Al-Qur'an teh diturunkeun ku Allah melalui baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti dituna teh kalam Allah. Tina kalam Allah diturunkeun ka Lauhil Mahfuz. Ti Lauhil Mahfuz tuluy ka malak Jibril, ti malak Jibril tuluy ka Baitul Izzah. Baitul Izzah teh samaun dunya, langit dunya. Ti Baitul Izzah diturunkeun ka malaikat Jibril. Ti malaikat Jibril diturunkeun ka Kangjeng Nabi tetapi disesuaikan jeung situasi kondisi dina jangka 23 tahun. Al-Qur'an diturunkeun ningal sikon Al-Qur'an mah diturunkeun ge 23 tahun Allah nurunkeun Al-Qur'an. Sabada yuswa Kangjeng Nabi 40 tahun Allah nurunkeun Al-Qur'an dina bulan Ramadan dinten Jumat kaping 17 Ramadan diturunkeun ku Allah Al-Qur'anul Karim mimitina al-yauma akmaltu lakum nemikakeun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ayat pertama anu diturunkeun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tah ti Kangjeng Rasul tuluy ka Sayyidina Ali, ka Sayyidina Utsman, ku Sayyidina Utsman sareng Sayyidina Ali sabab zaman harita loba hafid Quran nu dibunuh nu ngarantunkeun akhirna Al-Qur'an dibukukeun, dicetak, dikumpulkeun ku Sayyidina Umar jeung Sayyidina Utsman jeung Sayyidina Ali nepikakeun berbentuklah Al-Qur'an seperti ayeuna nya berbentuk suhuf. Tah matak dina kalam Allah teh aya kalam dal aya kalam madlu. Al-Qur'an teh kalam Allah nu tadina tanpa suara jeung tanpa syarat. Tak mulia. Ku Al-Qur'an naon ogenya. Ari ieu ketika umat muslim meyakini kehebatan keluar biasaan Al-Qur'an dan keindahan bahasa-bahasa anu aya dina Al-Qur'an jeung indah makna-maknana bahkan bisa dijadikan bahan tafakur jeung marifat ka Allah bagi orang mukmin muslim mukminat wal mukmin muslimat. Tapi waqalu asatirul awwalin, datang si orang kafir alladzina kafaru in hada illa ibkun iftara. Cek jalma-jalma kafir mah Al-Qur'an teh asatirul awwalin, jijienan anu bohong. Tah eta teh ucapan saha? Jalma anu kafir. Matak cek dina kitab Sulamut Taufik jalma anu inkar kana kebenaran Al-Qur'an tong boroning saya tong boroning sasurat tong boroning sajuz sahuruf teu percaya kana Al-Qur'an maka eta jalma teh bisa kufur. Lamun jalma teu ngapercayakeun atanapi ngabohongkeun kana Al-Qur'an teu jauh beda seperti ke zaman dahulu orang-orang kafir teu percaya kana Al-Qur'an bahkan manehanana ngobrolkeun Qur'an teh cenah jijeunan bohong. Bohong Al-Qur'an teh. Ceuk saha? Ceuk jalma anu kafir anu mana iktabaha fayatum la alaihi bukrata wa asila. Anu mana eta Al-Qur'an teh ditulis ku Kangjeng Nabi. Tuluy ku Kangjeng Nabi didektekeun, tuluy ku Kangjeng Nabi dibacakeun supaya diparaham eta Al-Qur'an nu bohong teh, supaya dibaca dina waktu isuk jeung sore. Tah obrolan-obrolan anu kitu teh itu adalah obrolan-obrolan orang-orang kafir anu teu percaya kana
mukjizat Al-Qur'an anu teu percaya ka Allah jeung ka Rasulna. Mata lamun aya umat muslim anu teu percaya kana Quran, maka harita kana kudu ngucapkeun dua kalimat syahadat lamun hayang asup Islam deui. Paham teu? Loba kisah-kisah jelema-jelema anu ngahinakeun Al-Qur'an, nu nincak Al-Qur'an, nu ngaduruk Al-Qur'an. Tapi manehanana hirupna hina dihinakeun ku Allah, sabab manehanana geus ngahinakeun kalam Allah. Naudzubillahi min dzalik. Mata muliakeun ku urang Al-Qur'an. Cintai ku urang Al-Qur'an. Sabab hirup urang ulah jauh tina Al-Qur'an. Pedoman urang Al-Qur'an. Lamun mobil, lamun motor, sakumaha hebatna mobil, sakumaha hebatna motor, sakumaha hebatna HP, teu mengikuti panduan surat-surat anu aya dina mobil jeung dina HP, bakal gampang rusak. Nya kitu deui jelema lamun teu mengikuti panduan Al-Qur'an bakal rusak jeung cilaka, naudzubillahi min dzalik. Tapi lamun seandainya jalma mengikuti kana panduan Al-Qur'an, maka insyaallah eta jalma bakal selamat. Contoh, jalma kafir anu geus ngahinakeun Al-Qur'an, anu geus ngabohongkeun kana Al-Qur'an, anu geus teu percayakeun Al-Qur'an. Bahkan cek orang kafir mah Al-Qur'an teh tulisan anu ditulis ku Rasul, anu diditekeun ku Rasul supaya dihafal ku para sahabat, supaya dibaca dina waktu isuk jeung sore. Bohong cek eta orang kafir teh. Tah orang kafir anu ngucapkeun kitu dijawab ku Allah, qul anzalahu alladzi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Insyaallah jawaban Allah bagi orang-orang kafir yang tidak percaya kepada Al-Qur'an besok akan bertemu lagi di gelombang yang sama. Allah akan menjawab perkataan orang-orang kafir ketika orang-orang kafir membohongkan ayat suci Al-Qur'an. Semoga kita semua menjadi orang-orang yang selalu membenarkan Al-Qur'an. Shadaqallahul adzim. Alamu